Dirindina sadayana tasyakur binikmat urang sadaya didugikeun kana tahun anu enggal tahun hijriah tahun baru urang sadayana tahun baru Islam. Bagaimana hukum sadayana pemugi ieu riungan urang sijatan wasilah diisi komitmen keku salawat sasarana zikir sasarana sareng tahasul sareng guru-guru urang sadayana. Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka dina saat anu ayeuna urang suwunkeun barokahna ka Allah ku ngalangkungan shalawat wa mudah-mudahan Kanjeng Nabi nyafaatan ka urang sadayana jaga di alam mahsyar salayan syafaatul uzma. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirin rahimakumullah, mangga kana mimpin shalawat urang sadayana insyaallah dari si pimpin ku petugas anu parantos ditangtoskeun. Masya Allah tabarakallah. Hadirin wal hadirah sanes hura-hura sanes ayeuna urang ngabubadirkeun kana naon rupi anu dipibandaku urang sadayana tapi ieu ngarupikeun tawi syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sallu alaih sallu ala Nabi Muhammad sallu alaih. Marhaban ya nurul aini marhaban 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 jadal husaini marhaban marhaban serena marhaban ya nurul aini. Marhaban ya nurul a-
شايني مرحبا مرحبا مرة وجهك يا صاحبي يا كريم الوالدين يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد وبارك